air teh. Kudu dicesarnya. Oh, cerik deui bareto mah orok lamun air ceriknya. Oh, Cak. Ieu ge Cak kalau perak ya 40. Wae mah Cak baek masana. Tunggu ge eta kunaon orok ka apa? Ini ngajuru itunya. Orok ngajuru ceurik wae lamun eta teh. Wae sama seuneu si Otong. Lain lain si Otong. Oh. Panunna ka cobak bulu di jempol. Kamu naya, Rajo, Sombulik, Ekra, Bos.